mana mau ngomong gitu? Ya, mau minyak tanah, ya pakai hasil. Kenaon atuh beli minyak tanah? Nama geus hese. Sidikan oge karek kapikiran basa peuting. Tak oge yang beli minyak tanah oge. Nah, emang kumaha gitu? Sugan beli minyak tanah mah, sertifikat tanahna bisa digadekeun. Mana kenaon? Siga nu baringung kitu. Nyata si Dikang keur bingung. Sok atuh caritakeun ka urang. Si Dikang hirup mah kadang di luhur, kadang di handap. Jika roda nu berputar. Matak lamun di luhur lapon encak rem. Kunaon atuh mana diperhatikeun ku urang isuk sore siga nu sedih wae. Si Dikang ge hirup teh susah jeung susah, sedih jeung sedih, kudu kumaha ari geus kieu nya. Saya nama tong dipikiran deui, ulah sedih deui. Kan urang-urang teh dijieuna lain ku jelema keur sedih, tapi ku jelema keur senang-senang. Maksudna wik. Ta eta. Kunaon maneheng? Ciga nu lalasu, ciga nu keur geuring kitu. Si Dikang geus dipariksa di dokter. Nah, emangna boga kasakit naon kitu? Kasakit nama darah rendah. Anggar geus diubaran ka mana-mana ge kieu geuningan karasana. Atuh area hayang tinggi mah babari, urang aya ubarna. Emang kunaon ubarna? Atuh ku ciduh we. Nah ku ciduh, emangna ku ciduh naon? Oh, ku ciduh urang. Kadieu keur rasa kurang aing urang ciduhan. Ya, cai langsung naik. Dok, kayak Imlek datang kayak mau orang heuh. Oke bro, you open hush. Yalah ngomong-ngomong saha nu Cina papa maneh teh indung maneh. Lain bapak urang, lain indung urang. Ya terus satu. Nya HP urang atuh anu Cina mah. Goblok. Papa manten suka kecap. Emangna kumaha gitu? Baingan banget mana jika botol kecap. Iya, kan juga tutup termos goblok. Lain orang nanya, mana usah nonton sepak bola Tara? Sok atuh da urang mah penggemarna. Mang merek nanya naon kitu? Nah, penjaga gawang bet diperbolehkan angkat bola ku leungeun. Nya ada emang peraturan sepak bola mah kitu. Penjaga gawang mah di mana-mana ge diperbolehkan nangkap bola ku leungeun. Eta mah tuh jawaban klis. Terus kuduna kumaha atuh? Sabab penjaga gawang mah make sarung tangan. Oh ge nya. Lur, bejana mana bisa masak cenah? Ya jelas atuh, urang mah kabeh bisa. Rek masak naon oge, masak sayur, masak lauk, masak cai, pokoknya mah bisa. Hebat oge mana jadi laki kita bisa masak segala. Nya atuh lelaki bisa masak mah lelaki idaman para wanita. Idaman para wanita, ngan tapi wanitana pemalas.
kunaon Aisyah lompatan tepugu. Eta geus nang si Oheng eueuh. Terus naon mah eta si Oheng. Jadi kieu, urang teh nanyakeun kalimat anu aktif nu kumaha, sugan maneh nyaho. Atuh gampang beang kitu-kitu wae. Emang kitu kumaha cek maneh? Nya kayak nyokot HP we, kayak telepon anu aya kontak na HP. Nah, kana HP, maneh mah lieur. Elah atuh dengekeun orang ngomong ame teu lieur. Heuh sok, urang didengekeun. Kayak telepon we, lamun diangkat aktif, lamun teu diangkat teu aktif. Begitu bener. Ah, maneh mah lieur, maksud aing teh lain kitu, Babau. Aduh anjing aing ngalieur kieu teh. Kunaon mana cik pusing kitu? Siri kan ge aing kakarek diputuskeun ku kabogo teh ieu. Nah, habis sakitu lain nama teh jeung kabogo teh sok selalu mesra, sok sweet geuningan mun urang neuli maneh duduaan teh sok. Eta teh lamun urang keur boga duit teh ieu, da anggar we teu boga duit mah urang ditinggalkeun. Aduh. Heueuh, da maneh mah ningali awetna teh warna hungkul. Nah, terus urang ayeuna kudu kumaha teh ieu. Tah, enak mah neangan deui we. Tapi omat, ningali awet teh warna hungkul, tapi kudu jeung jerona. Anggar we basa kamari ge urang ningali awewe teh lain warna hungkul. Bahkan jeung jeroanana tapi ngadon digaplok teh ieu. Kir, mana ke mana ke dilas gedeng? Ke mana mana menusuk gitu bokir? Eta rek meuli mie ayam ka hareup teh ieu. Wah kebenaran atuh orang miape lah. Sok atuh ka mana duitna kadiekeun rek mie sabaraha bungkus teh ieu. Asa wungkus we tong loba-loba teuing, tapi omat hayamna dipisahnya. Nah beti bisa teh ieu. Heuh mina rek dahar ku urang, hayamna rek diguput, naik cenah gede.